Harap surat. Ya telepon di orang tadinya. Ya. Ya. Kalau mana konsep nangla, aku perlu.
pasti nanti ceramah mah minggu ya. Ngablong titik dari persiapan inilah bahkan kudu persiapin bodoh kudu sudah lupa esek hari itu makan kita masak kita mulai tapi saja yang baik itu mudah-mudahan berhasil semua. Tadi tarik lain aja di iya hanca pangosan malam berbuatnya dina iya iya namun darul dina rumpul mujiat dina kompat berarti bab taubat bismillahirrahmanirrahim walaisal imanu bangan wahidah bahwa naikun wasabu nama Allah syahadatu Allah ilahi Allah wa adnaha iman tetul adnan iman teh udah sakit tuh tapi ayat 70 lebih 73 atau 77 ibu salapan naikin panteh biar ya Allah pangurunate asyhadu alla ilaha illallah tetap diiman pangtingina wa annaha pahanata iman totul ada micin sampah di jalan nah itu iman pake masuk pake wa misaluhu misal eta iman baban wahidan lesa baban wahidan kaulul qail laisa insan wujudan wahidan jelmate ya lain maujud hiji kali hiji oh. Bahwa naikun wasapuna maujudan tapi jelmate ayat 77 atau 77 tina sajelma berikutnya aklaha al-kaulul pampikir kan kaulul atau wahidan. Jadi sebagian ulang minimal 77 atau 77 minimal sebagian saya teh ya saya ya Pak Indra ya saya Indra tas saya Indra teh minimal 77 atau 77 lu ngomong teh itu masya Allah. Manu baktini ma'aklah al-kolku waruh baktini tina insana kajal mati nyata hati kata waruh baktini kajal ruh wadnaha imatatul ada anil basyara panghanatna ngebersihan kulit nih, cara mana yayakuna maksud sosahid tumis dicukur makrumah akfar non kuku digunting kan mah anak aja lemak kuku rati jelemakin ya kumis rati nanti yang basyarah anil khobas bersih kulitnya tidak kepotong hatta ya tamayat anil kehaib al mursalah al mulawata ya Allah ya supaya beda tina domah atau tina monyet anu terurus kulitna, terurus kukulna, terurus bulu-bulunya jelma lawan jelma jelma itu pernah dicukur, kumis diantep, sama diantep kira-kira sehingga jelma itu wah, mana jelma nah, alamut itu mahanap kan jadi, gak bersihan kulitnya, termasuk jelma termasuk macamnya? Jelma, rapi kulitnya termasuk bahkan ayah menjawab tampaknya buru-buru tapi jelma namanya
Lupa insya Allah lupa. Al-mustaqohah aswar dikuli maholi biha wa'ala. Wahada miskita nyerang bab topat ya. Saking pinter Imam Ghazali lanjut bab topat kan ya kita. Jadi bahwa jelema kan dijelaskan kemarin bahwa ketika jelema kirjina cek hadis ya. Jelema kirjina itu kirte iman. Jelema kir mabok kirte iman cek Imam Ghazali. Hatina terpercaya tak Rasul cek Allah bahwa kita mabok kita zina teh berbahaya. Masih kan udah enak. Berangkir ngarokok. Cek di nanti saya ngapa, oh, merokok, membunuhmu. Beli orang ketika kita ngarokok, nanti kita kenalan. Kita beriman, kan? Karena omongan, merokok, membunuh. Kita iman, kan? Kita iman karena omongan, merokok, membunuh. Nah, kalau di jerman, kita dosa, cek Rasul, kita iman. Kita dosa, kita iman yang nalan, kita iman, kita percaya. Bahwa eta dosa teh maka berbahaya. Mata eta dosa teh maka cilah. Gitu gitu. Nah iya, mau iman itu ayat 77 golongan 77 golongan secara badan urang pada urang teh wujud urang teh sama 77 detik-detik. Wa hada misalun uqobi pal imanu kal insan. Dia ya, dibawa ngaji beneran dia, naiknya ya. Dia mau ngaji beneran dia paling ceramah ya. Naiknya. Tanya-tanya gitu ya. Kali-kali lah. Dia ngaji beneran dia. Ngaji beneran dia. Kita bener-bener. Bener ya, apa-apa cakita pun ngaji beneran. Kebaik dari maupun. Keagungan Rasul itu iya, jorokan. Kita keagungan Rasul itu. Wahada misalul mutomik. Pal imamu kali santak. Iman ke segala jemaah. Wapak du syahadati tauhid yujiku butlana bil kuliah apak gitu. Leungit na asyhadu an la ilaha illallah wa anna eta teh siga leungit karuh dina apa. Jadi jelema lain lamun eueuh nyawaan. Lain nya ngaranna bangke lain. Sarua lamun hati eueuh naon asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Salajengna hate eueuh imanan eta hate kap. Jadi kapir-kapir teh eta eueuh la ilaha illallah muhammadar rasulullah. Sapa teh pangki ibarat ruhna. Wallati laisa lahu illa syahadatul tauhid. Jelema nu hatena eueuh deui kecuali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa risalah. Cakieu wa ka insanin maqtuil aqal. Ye iya ye. Sadara jelema eueuh bisikan. Eueuh bisikan eueuh heuheut, eueuh suku, eueuh ciri, eueuh hirup, eueuh panon. Maqtuil ain, eueuh panon. Pak ini digawe akal ieu ya wal badna ila asaru. Oh ana awak diseluruh hukum. Tahu jelema ya jelema. Salat pun. Ya, jinah resep. Dede. Dede. Maling daek. Ya, nah, kalau teu alus tapi tetap asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Atas kayak itu kan siga jelema aya rumah. Tapi eueuh badannya eueuh suku, eueuh leungeun, eueuh panon, eueuh ceuli. Kira-kira bener mah atuh jelema mah? Tapi teh kita lah asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nah teh. Tapi salat mun. Nyakat mun. Dina jalan, ari jalan, ngok jalan, ngikut teu naon. Ya, pasea biasa. Tapi tetap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kata gitu ibarat kalau menjelang malam ya pak ibarat naon sekarang teh ayah nyawa hukum
tapi panon temoga jeri, temoga hidung, suku, temoga lengan, temoga kanyut. Nah, jadi orang boga jadi orang lain. Aduh. Nah, wakama anna man hadahan koribun min ayam uta. Kan jelas manusia kita koribun min ayam uta deket kena paek. Deket kena pataja yang hulu at-ta'ifa al-bun kerja al-latih takolak an-hal Allah al-latih kamu juga al-latih pataja yang hulu at-ta'ifa. Maka ruh itu bakal dilemah. Setiap ruh anu munparida, anu nyorangan, anu teuh angga hormat, itu pasti lemah ruhnya. Gancang pak. Gini deket karena mau tapi coba ulengan, teuh sukuan, teuh panon, teuh jewi, teuh hidung, teuh bahan. Deket karena mau deket tak? Deket. Nah, wakadali kak man lai salah ini gila asli man. Gitu, oke, cuma hanya lari-lari Muhammadur Rasulullah kuasamu, jakatmu ya, sodakohmu maksiat resep tapi maksiat dijalani kurang tapi kita kasar-kasar-kasar-kasar tapi ibarat cuma boga ruhmu ini karena kita yang beli ngomong tadi tak ya, gilahin ya kepada kami yang berjalan, gilahin ya. Kita itu, wahwah mukosir fil akmatrahum amin. Koribun min antuk talahat sajalatuk imanhi tidak sobat sodamathak yahul asifah al muharikah iman bimukod damati kudumi malakil nolurni. Tanya teh, ketika sakatul maut kan seperti maut datang angin, etak. Sangat mungkin kita si ashadu ala yalna kabur, contoh namun jalan pak ayo nak kurang la ilahi Allah Muhammad Rasulullah tadi giningan ku sarihat tadi giningan ku ibadah tadi giningan ku ngajaruhan paharaman kita dina waktu sakatul maut iman kita bisa mudah lengit naudzubillah sumanau naudzubillah kanister. Harus tak? Allah. Pakulu iman yang lam yasbut fil yakin asluh. Setiap iman anu temantep asalna dina yakin walam tantasir fil akmal tuhu penyebar cabangna dina amal soleh lam yasbut ala awasifil ahwal indah duhul nasihati malakil maut. Eta mau bisa mancep nali kadang-kadang sama kumau. Naudzubillah sumanau. Terus sok coba ya nak. Lamun jelema biru lewe, jeli lewe, lengan lewe suku hampir lewe. Lengit ya oksigen bisa lengit kayak tak. Lengit alat bantu nak, alat bantu nak. Kira-kira bisa hidup mau tak? Allah gitu ya. Masya Allah. Wahipa alihi suruh khotimah. Tak jaman kita siyun suruh khotimah. Na'udzubillah sumana'u. Mudah-mudahan orang cinggu suruh khotimah. Illa masuk ya timahin kohat ala tawali ayam wasat hatta rosoho wasamata. Kecuali ruh-ruh anu terus-terus disiram ke kohat. Alat taulil ayam wasaat disiram apa tak sih kunaon siram mana ya kutohan ya hama-hama dilepas ke dijauh ke dua non hama mana non ma sia tak masuk lagi dijauh hari pasti nah ketika datang etas si hama asuh ke kebun orang buru-buru etas si hama itu dilepas kudu dipae naon hamana ma sia kunaon cara mae hamana jawab kutoban ya ye bener cenah kutoban.
taubat teh maehan hama. Jadi taubat teh ya. Naon ngaranna teh? Lamun teh mah naon? Suku bareuh kitu teh. Leuleuh bareuh misal panon katarak misal. Kan taubat teh ibarat operasi panon. Gitu. Ibarat make suntikan antibakteri gitu kan. Tobatnya kan ibaratnya kan. Jadi tobatnya ibarat naon ngobatan awak anu gering. Lamun dina iman sama iman rusak ku maksiat tadi tobatan teh ibarat diobatan. Lamun diobatan kira-kira sehat imah. Sehat imah. Sehat. Coba lamun dia panon, panon ku bakteri, ku virus bisa. Leungit kana bakteri mah, leungit kana virus mah. Sehat imah. Sehat tasuk sakitu. Nah jadi lamun jelema mun tobat sarojeung ya. Jelema ngantep ya panon katara ngantep leungeun lumpuh, ngantep ceuli lumpuh, ngantep ceuli torek. Ya gitu, untuk tempat seperti itu. Kira-kira jadi masih sehat yang bisa sebutnya. Nah, mudah-mudahan orang di persatian Allah kersa di persatian topik kita ya, kita tobat amin. Bahkan di cari waskun di nama no? Di nama pola awal-awal ya, bahwa tobat itu ya, suatu pada malam paling spesial ya, pada malam paling spesial. Bahkan jelema taubat itu gaduh gulat ke kekasih Allah. Kenapa? Karena dia nyaho bahwa di dalam naleungeun teh keur naon? Keur sehat, keur leungeut. Di dalam saleungeun keur naon? Keur nyapa, keur ngangkat. Ayeuna ketika ayeuna leungeutna bisa diangkat, make ngangkat. Karena aya naon? Karena aya penyakit. Oh, berarti ketika tidak bisa digunakan, ya berarti urangnya wajib nawan ngomian deh. Hanya kok berarti lamun mana yang nadek ngomian dengena atau ngobatan dengena, berarti teh jelema teh geus sadar bahwa karena fungsi deh, fungsi deh. Enak hati urang rusak. Kunaon? Kumaksiat. Nawan sih rusak. Jadi aya ragu ka Gusti Allah. Ya. Sieun isukan teu dahar. Sieun isukan teu dahar. Aduh, aing lamun teu nganyuk ka Bang Emo. Aya barek-barek aing. Aduh, aing lamun teu nganyuk ka Bang Emo. Di mana atuh di mana? Teteh, omongan dieu teh, teteh. Omongan dina hate anu gering. Ayo omongan, omongan tina hati anu gering. Gering, tapi jelas. Aduh, iya dimana ya? Ya, orang lamun ayeuna ya, usum model ieu, usum halodo ieu teu bisa api, kebon teu cayang ya. Gawe-gawe geus teu kuat, dimana ya orang dah, dimana dah. Teteh, hati gering gitu. Sabar mun hate sehat mah bakal nyahoeun bahwa sakabeh kebutuhan urang teh geus dijamin ku saha. Tah cirina hate gering urang ragu ka saha. Tah lamun hate kitu berarti kudu nuhakeun. Kudu umah. Coba lamun aya nu indah-indah, aya nu hebat-hebat, urang aya seneng teu? Aya rindu teh, aya bahagia teh, hebat-hebat tu indah-indah. Aina Rasulullah indah teh. Aya mau lebih indah dari Rasulullah. Aya mau hebat dari Rasulullah. Berapa Rasul biasa-biasa. Tapi mati ciri hati orang kenawan. Hati orang gini. Teh, ketika hati model kita, wajah tak begitu mahal.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wah mungkin tak cinta. Sampai geus mujabalah, geus mazbulah hate urang teh di pasti seneng anu ieu, anu indah, seneng anu sampurna. Lengket ke ayak lu indah lagu ke Rasul. Daya lu indah kan. Daya lu sampurna lagu ke Rasul. Untuk pasti tak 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 terus kacau tobat seperti itu. Kuma tobat nak ya tak tobat nak. Seger maca sholat. Semoga sholawat. Seger ngupingin pujian-pujian kangjen Rasul. Seger kurang kumpul-kumpul jenjal-jenjal ini cinta kangjen Rasul. Ngawas-ngawas nyari sekian tentang kangen Rasul. Nah, mudah-mudahan urang kita di dia kasempatkan tobat. Amin. Amin. Ya, sama dan urang pasti dia hati urang dipinuhan ku cinta ke Rasulullah. Amin. Amin. Ya, dipinuhan ku cinta di legitin karaguan ke Allah. Ya, bikin ke hati urang bener-bener mantap. Ya, sama boga gusti. Allah. Ya, di ayat. Ya, jelema anu na hati ayat cinta ka Rasulullah anu dihinakeun ku Allah daya. Sayana hate anu dieusian kumaha bae Rasulullah, eta eta hate bakal dimulyakeun di dunia jadi akhirat. Hate anu aya mahabbah ka Rasulullah eta hate leuwih terang leuwih moncorong tibatan bulan purnama. Ya? Hate-hate anu aya mahabbah ka Rasulullah, anu cinta ka Rasulullah, eta hate langkung mulia tibatan raja-raja. Mungkin bakal katinggal dina waktosna, ya. Bahkan ayeuna ge tos dibuktoskeun beberapa nama ngan engke dina waktos diduhirkeun ku Allah hiji masa. Allah ngaduhirkeun ya sadayana anu disimpan eta engke ya sabada urang balik ka akhirat. Tadinya bakal katinggal ya hate-hate anu barulya eta hate-hate anu jerona aya mahabbah ka Rasulullah. Amin, mudah-mudahan orang termasuknya. Sebab mahabbah Rasulullah itu ya sanes amal anu biasa tapi amal anu luar biasa. Sanes pangkat anu biasa tapi pangkat anu luar biasa. Sebab itu ayah hudohir ya di alam. Ingat ya. Ya Rasulullah itu ya sami ya. Sami jeung urang dina wujud nama tadi minimal salah tadi teh 70 til atau 77 minimal sami Rasulullah oke tak dina setiap cucu eta teh Rasulullah mah sadar pangsampur sampurna setiap juzna ya insaniah bahasa Rasulullah itu sadar pangsampurna mun ruh pangsampurna ruhna mun pikiran pangsampurna pikiranna mun akhlak pangsampurna akhlakna ya mun cerdas pangsampurna cerdasna gitu nya ya mun bersih pangsampurna bersihna gitu kan mun nyarios paseh pangsampurna pasehna teu aya kasampurnaan anu teu aya di Rasulullah sallallahu alaihi sadana kasampurnaan eta kenyarat saha di Rasulullah sallallahu alaihi. Ayo coba ulang-ulang ini. Ari malaikat Jibril eta. Malaikat Jibril eta fisik sanes fisik. Sanes fisik. Ari malaikat malaikat bisa sanes fisik. Sanes fisik dan malaikat mah disebutkeun malaikat teh eta penduduk alam malakut. Penduduk alam malakut eta malaikat ya tempatnya di alam malakut. Tah sanes fisik. Tah ari Rasulullah tengah. Rasulullah aya sanes fisikan teu? Jawab. Aya teu? Aya. Aya maanian teu Rasulullah? Aya. Sami. Tah dina maani Rasulullah sareng maani ka para malaikat. Ningali, mingkeun. Maani ka Rasulullah. Ruhani ka Rasulullah sareng ruhani malaikat. Kasampurnaan ruhani malaikat
eta teh kenyana dina kasampurnaanna ruhanina Rasulullah sallallahu alaihi. Matakan lepatkan si dalemna nyebatkeun jelema bahwa ayeuna teh mulia keneh malaikat Jibril jeung Rasulullah. Lepatkan si teh. Naon sababna? Sabab kasampurnaan malaikat Jibril teh kenyana dina kasampurnaan ruhanina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katakan manina anu manin teh kasampurnaan teh kenyana dina kasampurnaan manina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Mana manina contoh misal. Contoh misal uninya kana rahasia barang-barang. Uninya kana rahasia. Lamun jelema semakin tinggi ngerti rahasia berarti semakin sampurna leres teh. Leres teh. Katakan malaikat Jibril kira-kira ngerti tekan rahasia. Malaikat Mikail ngerti kena rahasia. Tak ngertosna malaikat kena rahasia-rahasia. Eta sarasa luberan. Luberan tina ngertosna Rasulullah kana rahasia. Gisana rahasia asli saha? Rasulullah sadayana ilmu anu dimiliki tina malaikat eta teh luberan tina ilmuna saha? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini teh aya salah oge. Baik alam malakut, alam akhla, alam hanaf, alam sufi, anu sanes nyana ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasul teh sumberna sagala sumber. Atas teh. Atas teh. Nah, jadi teu bisa lamun urang aya hate mantep ka Rasulullah kurang ke kacanak mulia teu biasa. Teu bisa pasti ketika orang diri ayah cinta ka Rasulullah. Moal mungkin orang teu kabawa mulia teu mungkin. Mun urang aya dina hate aya cinta ka Rasulullah, moal mungkin teu aya teu kacanak mulia teh eta rugina urang-urang Wahabi dari dunia. Naudzubillah sumanau. Naudzubillah teh eta nya hebatna ahli sunah wal jamaah teh dirinya. Pan ulama jeung tukang mabok kadang-kadang. Kang maling kadang-kadang. Tapi kan tetap maulid dan maras rasa. Ini dia mah mabok maling. Mana rasa kata. Tak mudah berat kita jadi asbab, jadi asbab. Jadi asbab husnul khatimah amin damai robbal alamin. Sebab kumaku pake ngahadiri mulu dante selik gede nak bakal ngulugan karena cintana kasaha Rasulullah sallallahu alaihi wassalam. Alhamdulillahirobbil. Mudah-mudahan orang saya nak di pasnyaan sampun tak cinta ke Rasulullah. Amin. Bapak bangga, kang bangga di Mekah, ya. Dan di Mekah kamari, ya. Saya ingat akan di tempat-tempat mustajab itu tu ayam dipetak kecuali etaknya, hayang benar-benar diberi cinta sempurna ke Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hayang benar-benar diberi ngikuti anu sampurna ka Rasulullah. Sugan menta meuli duit loba teu. Menta hayang jadi wali teu. Menta hayang jadi ulama teu. Kitu nya. Tomo menta hayang kepajikan opat teu. Teu eta mah jeung bumi bae bahaya. Teu, sugan kudu eta nya hayang bener-bener naon cenah? Sampurna cinta ka Rasulullah jeung sampurna ngikuti ka Rasulullah. Eta tempat-tempat mustajab nya. Di Multajam, di Raudoh, di Tau, di mana-mana, di Kata Kereta. Di Kata Kereta. Ya, hayang benar-benar sampurna cinta ka Rasulullah. Jadi hayang benar-benar sampurna ngikuti Rasulullah. Sebab dia ayah gerbang kemuliaan kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ada satu yang atasnya? Ayah bang-barang, ayah gerbang karena kamu jahat, karena kabar jahat kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayatnya, karena pintu-pintu menuju kabar jahat, kemuliaan, ayat kecuali pintu nak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena saya katasnya, katasnya dia permasalahan cekap segitunya, cekap begitu. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sekedar pengumuman ya.
mungkin undangan kasarena nu hadir di dia nu imkan hoyong dihadiri hawa pangeresa apa nya nutus masihan umi ka iya ya hawa dinten no minggu nya ini dalam lapangan lah diaturanan di cigumur ya di makbaroh cigumur diaturanan kasarena anu imkan hadir mudah-mudahan bisa hadirnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuang sasarengan di ieu mahbala. Mangga kapara panitia, kapara panitia supados langkung gesit oge ngajaga katertibanana. Mangga ibu-ibu posisikeun calitna ngarangkeun panitia dina ngabagi konsumsi kamu tuang pulau garuh nya ngabagi kamu tuang lawas panitia bagina. Opat jami, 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 op